Ditah ka kebon, ditah nempoan kacang, geus cumuh kacangna oge bararuntes kos awak si Iyong ah. Teuring waro caprak wae tuh ge emak. Aing teh selebriti, apluk-aplukan ka kebon kacang. Eh, ampun boga indung teh ah, pararusing aing mah. Titah dipiceunan da nu bareureumna cenah. Ieu eh kege da mah urang sorangan kos manehna geus kotor ge kege paeh sorangan teu kudu paehan. Ampun dah ah. Ngaso heula ah, capek panas. Eh, naon tuh aing nang RT lah nya. Tong lila. Moal. Hehehe. Aing nungguan di mana? Tungguan sih di Rongkosawi. Oh, aing teh kunti. Ya mirip kan. Beuki meureun. Beuki saeutik. Aing kan di dieu. Tong lila. Siap. Ah, aya bisnis, bisnis teh jaralas jeung Bang Barongan mah lah. Kuat pararusing lah.